Alah euy, rajeun bisa ulin ieu mah ka sawah. Jamening aya eo tai sapi. Ieu teh kumaha? Naon Besti dieu? Kababayut. Eh, kumaha atuh tah nya tingali di ieu di sawah meuni kieu taraoseun teh yuk kabarita teu di sawah. Ih, jamening hawana seger. Tuh, da sareng rencangan sarumping di dieu. Keula nya urang ieukeun heula nya, ieu mah sawah keula nya urang tingalikeun rerencanganana. Abi mah ngan ukur tiasa baceo nya, teu tiasa satu tema da abi mah kedah satu tema masaknya kedah gaduh bahana, shopping kedah gaduh artosna tah nya. Jadi kieu mah campur aduk we wiosnya, mudahan we aya rejekina tina campur aduk random we nya lah sakitu. Naon Besti atuh? Teu diaktifkeun? Oh, paingan atuh. Hah? Atuh capek bieu? Capek atuh? Capek. Biak kieu kakarak popoe biasana jam 6 popoe teh ayeuna kakarak popoe jam sakieu. Kunaon atuh? Kana kompor heula. Kana kompor heula. Heeh, coba si Yoyo mana kita nyusul. Eta jiga nu ek ngungsi ji Besti? Capek. Capek? Segala dibawa ieu keur makan. Oh. Da sok kitu wae, alhamdulillah boga Besti teh bager ieu mah. Nah, bager galak puguh. Bager ieu mah ye. Tukang nyarekan. Nyarekan saha? Tingali cacanakanana kos tuh yang naon. Tuh cai ieu mah, ieu nasi cai. Cai kopi bajuna alus Besti euy. Ieu baju. Heeh. Baju menang mulungan. Anjing anjing nah. Kunaon lieur gitu. Calik tela, calik tela. Aduh. Calik. Capek euy.